bapak pimpinan ini yang terdekat dengan gereja yang banyak. Turutan kata tangga kakosi ba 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 ba. Najan mayar nak unggah boe. Butuh matu mangke. Sugan kisuk pakai reto bilik ma. Pemajikan lamun rek nyisihan aa cenah kunaon cenah jahat-jahat teh kaos kaki
Unggal tiap manggungan melian kaos kaki, ingin kaos kaki nanti ngan ayah sabulah yorengan melian kaos kaki nanti dijil susu-susuan. Astagfirullah. Si kenalan ulas ya. Ini cat arah apa lo orang dia mah? Kedah jadi awewenya ayah. Astagfirullah. Ayah jadi awewe enggak daham, enggak daham si kapur hitam. Ayo. Asik. Ulah kagoda, sok lamun kenalan ulah kagoda, ulah kagoda ku kenang, ulah kagoda ku musik. Apa kau nama ulah kagoda, lamun kenalan mah? Kan orang dia teh canya roho dia kangen encan. Jadi lamun kenalan teh kudu pase. Jadi sekarang ke pagi di Palabuhan, pagi di Citarik, pagi di Mawana, nararanya sok kenalan lah. Pokok nama kudu mipit amit. Wah, mah ngalak kudu menta tak itu. Pan ayo orang dia mah ngaran-ngaran teh kenalan jeung sasahage mah lowheun. Moal. Sabab orang dia mah kabeh oge bala lager orang dia mah. Oh, pokoknya macam nalar mengis nyanyi, macam nasok nyala lawer. Sok kenalan heula. Bu, punten. Tekek ini di siaran langsung kan punya. Sok dila aja mangga. Sok. Kudung. Astaga, nah siapa ke kanan atau siapa? Lahir hari, hari kemauan. Oh, gusti aku. Sok. Ternyata lawa ini aja lelaki nak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, gusti waalaikumsalam. Kurang kompak. Oh bu, kurang kompakku. Kurang kompak sekali deh so. Kembali payun. Kembali payun, so. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangun sewot ka indung na. Sewot. Iya tanu iya, pakai kupluk. Iya kerinyiramna, iya kerinyiramna inungnya sewot ke lelaki na iya. Heee doang na. Kemudian, wakasoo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 
Eh, punya awewe siapa kan Jagang? Nggak pukul nyohon orang dia ke awewe swasta kene. Awe, nah hancur memakainya sebut awewe swasta. Udah yang ngecek kan? Kalau ngecek kehanap na akang. Ah, Gusti. Jalu, ibu-ibu jalu. Kayak kalau hurma ibu-ibu kehanap na jalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Dubuh teh acung Kang siapa? Ai harapna alus. Assalamualaikum nak sawewe. Ai tungtungna doang lalaki Gusti. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Calalager. Nu cager mah. Alhamdulillah cagernya nu teu cager mah ngajak dope di rumah sakit. Siap dope. Nyaho, usah. Usah rakit mah di rumah sakit. Oh, selamat malam. Alhamdulillah sareng pendak sareng Ece ayo sinting. Allah Gusti. Ayo deh kebelahan. Ayo Kang Beni. Ayo mau ngundang kebelahan kau tau apa ganti ngaran deh. Nah gitu. Aduh. Jadi gitu pe, jadi orang teh di teh kudu kenal. Alhamdulillah rabbil alamin. Dasar-dasar. Penasaran aja. Ya, siapa anak gua yang kayak usapan ibu kata benang ini. Tunggap nanti. Di Priangan, alhamdulillah. Hatur kendana saya ada. Siapa yang mau paling rupo? Lu ayo dari liur. Lah, Gusti. Ya, harus beri kujeni, ayo mah. Selain. Alhamdulillah, mama. Tasaran itu nama aja. Hah, Pak Aca? Mama tos ninggalian tante, Aca-Aca di TV. Pira kena lamun tanya ho berarti tebukan TV. Tebukan TV, kasian. Mama sak lamun hayang ningali Aca di Indosiar sok mangga. Tinggalikan di Indosiarnya, ayah si Lesti, ayah si Pildan, ayah Bunda Inu. Terus? Aya Bunda Rita. Bunda Rita nya. Alhamdulillah. Ari Arisia sama. Boro-boro aing nohon na TV aing disiaran dina CCTV ya. Kalau aing juga teh si aya. Alah. Boro-boro aing sarua jeung heureuh.
Tapi ayah dina Yunusnya. Dina Yunus terus ayah. Alhamdulillah. Dina Yunus. Hah? YouTube meureun. Oh, YouTube. Masih apa salah satu tiket di Poporoko sih. YouTube. Mama asal kayak ningalian dina YouTube na ayah Miss Jupe. Alhamdulillah. Ayah dina YouTube na New Skala. New Skala ayah. Ayah dina Vision. Ayah Emon. Amin Emon official ayah. Official ayah. Alhamdulillah berdiruna aja di dia. Padahal mah kedah nama ayana mama, kedah nama ka Bandung. Jauh-jauh teuing ka Bandung sih. Berhubung di Bandung ka waru hajat, teu nu manggil, dulur teu boga, ongkos teu boga. Wah. Oh nyare kaon atuh ka Bandung geus mah nu manggil eueuh. Dah, nu hajat eueuh, dulur teu gableng, dulur teu gableng. Ya geus rek ka dieu. Alhamdulillah mah aya acarana acara kabehan. Heeh. Nya, nyakolakeun. Tadi bejaan lamun aja lamun nyaho kieu mah meureun ngarek ngadat baju SD ah. Tapi alhamdulillah eceu kikian oge tadi nama arek dagang Marimas. Nah dagang Marimas sia mah. Tukang dagang teh geus lobaan tuh di ujung ditu nepi keun ka dieu dagang teh lobaan mah kerek dagang Marimas sia mah. Ih, aing mah dagang Marimas ge lain tibeurang. Tengah peuting. Yeuh, tengah peuting mah boro-boro aya Marimas. Ih, teu nyaho. Marimas tengah peuting daripada ti barang mah aja lagu kena tengah peuting ah. Jangan jualan Marimas tengah peuting sama Ngalinur. Aing payu kena ti peuting da jam 2 jam 3 jam 1. Jam 2 jam 3 kumaha. Alhamdulillah nah, lamun misalkeun urang sok dagang Marimas mah ngadatangkeun saminggu teh 4 juta. Hasil kalau teh sok muni atoheun. Ah siapa lamun bener. Ya. Lamun siapa bener jualan Marimas saminggu beunang 4 juta yang mending kena jualan Marimas teh. Oh, ada buka ieu tadi nama areng dagang Marimas. Berhubung hujan tadi dagang Marimas mah laku tengah-tengah peuting teh akieu we urang teh di jalannya dagang Marimas heeh Mas Marimas atuh eta mah lain alah geus ieu aing jablay ngajablay kitu mah lain Marimas aduh sering karena aduh kasep amat iya tukang organ hei lain eta mah tukang rampak. Tukang rampak? Heeh. Aing nu sinting maneh nya. Alhamdulillah dia keterengan deui sareun nya. Om gendut. Tatak gendut, tatak gendut. Alah Gusti. Aing. Iya iya tukang suling. Tukang awi. Lain ayo. Lain ai Rohman mah lain. Lain. Roman mah kieu. Dia mah tukang suling. Titit uing, titit uing, titit uing. Siapa jadi kana titit uing siapa? Mun arek kieu mun. Punten. Alah Gusti. Alhamdulillah karena rasep ieu teh palihan Sukabumi nya. Aya Egi muhun. Oh si pangkasepna pokona mah ieu mah. Hayang nyuhunkeun lagu Jaiprot. Weh Jaipong, Jaiprot tuh. Tok Jaiprot. Anu lagu Pulau Gadung ah. Lagu Pulau Gadung aing mah sakareng kadengian sama Pulau Gadung. Kembang Gadung meureun sih mah. Kembang Gadung. Kembang Gadung. Sok. Kada caliknya. Sok. Weh, atuh aing jadi sinden pakudu sing sopan diukna bari emong. Kudu da acan. Hapunten da kotor kedah hayang aparan. Oh, kudu aya aparan sok. Eta. Amparan ah, amparan da. Pirapuna aing mah aya sinden ngupuk nya. Apa? Sok. Hei! Apa? Apa jeung sia teh titah di amparan nya ku aing teh di amparan ku sia teh di diunggah. Ah, eceh teh dipanggil ku pimpinan titah ngabodor pirapuna kudu cenyana wae. Si goblok sih. Ah, Gusti. Tembang Gadung nya nya. Sok. Yang belebuk anu mahal. Aduh, ulah anu murah ngerakeun. Ieu mah hajat kabeh. Besi malika tukang. Ayo mah ganjel ieu telur asin.
anyut. Ih, budak. Budak letik mah teu meunang. Nyebut ku nya kanyut pamali. Aya belum ka nu ngaranya. Sok. Hapunten anu nya da kape ulah di video teuing aing seun. Kolot aing nyohon lamun aing kikieuan. Da siapa jadi lewe? Aing kitu kunaon lamun nyahuan pan geus nyahuan mah kan kolot sateh. Teu aing teh sok diomong we ku tatangga. Alah geusi cewek. Ari tatangga teh sok ngomongkeun naon karah? Heeh, ka kolot aing cenah majarkeun cenah. Cenah bi cenah boga anak ka belejongnya. Heeh, aing teh ka belejong cenah aing boga anak cenah ka bebencongan. Terus aing teh balik nabeul. Terus ya lamun aing bebencongan atuh nanaonan atuh. Teu aing balik nabeul teh sebe omong wae ku kolot majarkeun cenah maneh ulah sia bebencongan. Terus kudu nanaonan atuh sia teh. Pura jeung ka manehnya aing diomongna tatangga cenah ulah jadi bebencongan ka hayang aing mah maneh jadi banci sarua bae sia asih nyahon da kolot aing alah gusti asok mah adung sok ja ipong asok Iya sinden anu ti Bandungnya. Sok. Hayang sinden anu ti mana sia kasurupana? Anu ti Bapak Kokom? Si Cemet? Kokom Komarudin. Mamah Nung ti Palabuhan. Ayo sok. Thank you.
Kang Gadung nuka hadir kasangga teu ka mana we ayu. Bisa ngaji? Aku rudung. Astagfirullah. Ayo sok. Lamun terang arek diberi hadiah TV. Hah? Acis. Hartosna naon budak? Artina. Kalau acis. Apal artina apal mau apal diberi hadiah. Innallahi minas syaitanir rajim.
kulain hukul. Aku berlindung kepadamu. Lin, hah? Dari godaan setan yang terkutuk, Lina. Ngaji teh. Terang teh artinya. Tahiji deui. Bismillahirrahmanirrahim. Nan, artinya naon? Menyoko eta budak. Itu apa? Sok saha anu? Sok, apalkeun. Anu apa sok saha? Apalkeun. Dengan menyebut nama Allah. Apalkeun. Ya, masih lagi mau penyanyi. Tah hiji deui mun nyaho dibere tipi ye, tineng jupe ye. Tipi bener. Bener tipi bener. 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 Wa uta wa una wa ugota. Artinya aja. Hah? Keun artinya naon sia? Tapi rakuna teh apa? Wa una. Wa una wa una wa ugota. Mun tumpak kuda dina hulu pasti disopot. Siapa jadi kadinya siapa? Wa una, wa una, wa ugot. Muntupak kuda dina huluna pasti disopot. Ayo hiji deh ya. Wa tatal jina, wa tatalina, wa tatali beka. Siapa? Wala kasari. Artina, artina, artina. Ayah lu apal artinya ayah tuh? Watata jina watata lina watata libek lain kuring nurek niat jina tapi barang kuring nuker ulin di lodot bebek. Ah siapa jadi kadinya? Itu ngaji lelucon. Oh berak sana yang goyang kali orang-orang yang goyang pasien lagu lah sok. Ah yang goyang anu wios teh lamun lamun tu upe seksi wios teh. Hah? Gay boy gay boy mujair nanina nanina badut timbang badut tingser. Nah kudu setelan artis. Mamah yang lagu naon mamah sayang? Hah? Anu hese ulah nu babari teuing. Mempung sok pecak ieu artis anu di Bandung. Goyang duhumret. Tama jadul. Anu anyar pisan. Anu lagu pop Sunda. Lagu ieu teh Kustian. Judulna teh anu ieu teh geuning ah. Tai mana tu tai mana tai kering nu kamari ka mana-mana. Ya di mana le tai mana siapa? Di mana? Di mana? Oh sugan teh tai mana. Ulah lagu eta tu ah hese cenah. Lagu anu anyar wae. Anu anyar pisan. Nada nambah nada eceu mah biasa nu sok nada desel. Allah Gusti. Deselan udah engkol. Lagu iya teh anu kenek na turuan ngumah kanyut na solokan. Hei, nyup cai na solokan. Kenek na turun ngumah kanyut. Ngumah ngumah canyut ngumah candu. Ngocrok. Nyuk cai na solokan. Si Oma pake salah tuh dah. Nyuk cai na solokan. Yang Oma anyut. Tong make anyut. Menikukuh si Oma karena anyut teh Gusti. Kenek na turun. Apa? Sok mama nu paling payun yang lagu naon sok mangga. Hah? Bulan? Lain sekali hancur teh pulang-pulang diri.
Bapak Kepala Sekolah, Bapak Kepala Sekolah, Mangga Kapayun. Pak Komite Mangga. Bapak Komite. Sor Kapayun. Urang pasian bareng Neng Upe. Aya buleun buleun. Menina teli menyuruh sok di aprak goja sok aja turun aja turun jeng ongkos tega tega mang atau bocen bocen gumbar gumbar cinta tayang tuan tuan rasakan nyeri, tenang ke hati.
kanyeri hade nangke hati ha undur diri ngubur pangharapan suci kapungkeun rasa kanyeri nangke hati kajen asa berat kaleka kajen abi acan doga ara abi bulen abu Mama, Pade. Hehe, hatur nuhun. Mana deui? Goceng, goceng, goceng. Kalau orang dia tanya hong kalau 20 ribuan berusnya. Tukang agak ringan nu saya, tukang goreng atur nuhun, tukang baso mate ajar, tukang cilok, tukang popes, piraku mau nyawer hilang tukang popes anu saya, tukang popes, ayong di sawer hilang, atur nuhun, agedala cinta. Asewu pamanis bapak sayang anu bager aku dalam janji asewu pamanis day ngedalkan si birahi ase ayah paribasa bodas nak bahasa masih tapi lewi bodas di ruang kembang berarti ayah nabut kesetan tapi putus cinta menyelekit makan hati aku ratu mi jalir janji aku ratu mi abis sumpah balik dia balik asik hehe adik goyang urang citari mana ya balik kamu udah mah jajan. Sim.
Pada saat dia
Oh, siapa batur joget teh bojona belekung ti batur mah belekung sia mah kolonang. Hampura ka urang dieu nya. Alhamdulillah neng upi urang dieu mah balalageur, heuh. Balalageur urang doakeun doa urang dieu. Sing cageuran. Sing dibarokahkeun. Panjangkeun umurna. Panjangkeun rezekina. Sok hayang naon deui tah? Tirandah yang kawin. Nu kawin hayang pepegatan. Ulah. Hese neng lalaki kawas kieu. Langka. Langka, lain langka-langka deui hese. Aya untungna. Tapi untungna naon sih? Heuh aing mah bingungna lamun aing paeh nya. Heuh lamun awewe almarhumah meureun nya. Lamun lalaki almarhum aing aluminium meureun. Aduh Gusti. Tapi alhamdulillah ya ge ukur eceu mah sabar nama ukur numpangkeun bakat aa. Oh jadi ngembangkeun bakat. Oh bakat nama bakat ku butuh. Sarua. Alhamdulillah nya sakala teh nya kabelejog manggil teh manggil nu kieu. Oh kedah nama artis anu ti kota ieu di pangkampungan. Oh alhamdulillah di Bandung eceu teh. Bedieun Bandung. Bandung. Bedieun Sukabumi. Bedian Palabuan, Palabuan Pasir Kurai, kapelihan itu. Tapi mama alhamdulillah kena gigian oga barokah, nges boga anak dua. Kuna mana cari terpercaya doang kan? Sukut! Itu nyohon ke TPA orang tuh, ke pokon. Dirinya na strip, jenis ketalamin yang strip. Oh, orang candi bukti kencengin kita dia, orang boga-boga. Oh, batu rumah jenis jenis kelamin teh laki-laki, ho. Ayah perempuan, main nama strip. Oh, dah bingung, ayah oke. Macarkan awewe, dah ayah mama rengkin aja nangtung. Oh, lo mikir menyang sana, mak. Nggak kapuy. Gusti. Tapi alhamdulillah puranya ke orang dia alhamdulillah jeteng. Ukur kikian, dah sakola maluhur mama. Sekolah mah nyenyekelna urang teh balpen ku nanaena lipstik. Aing ge bingung ka sorangan. Tapi alhamdulillah mitoha aing teu ngomong.